bumi emak. Muhun bumi emak, ya mak tadi nama di itu di barudak. Ngan ku teu betah teh ya, ngalir ka dieu kitu oyong nyalira kitu. Emak teh di dieu nyalira. Ai caroge mah ka mana? Puguh teu aya aya. Iya teh panen teh kasebat gagal kumaha mah? Gagal ieu teh. Gagal. Pami gagal kieu kumaha engkena? Hangkena matos nasi betos ten emak panginten. Iya, janten panglipur kalbu pang beberah kana mana khususna kade warga baraya anu emut kalembur miwaas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi-wargi sadayana. Selamat siang, selamat berjumpa lagi dengan saya di Mojang Desa Channel. Alhamdulillah, di siang yang cerah ini saya sudah berada di Kampung Terewes, Desa Bungursari, Kecamatan Bungursari, Tasikmalaya, untuk melihat keindahan alam, aktivitas warga dan rumah terpencil yang ada di sebelah sini. Mari kita lihat bersama-sama. Sahabat Mojang, menurut informasi yang saya terima, di sebelah sini terdapat satu buah rumah, dan itu pun hanya dihuni oleh seorang ibu yang berusia 70 tahun. Dan beliau hanya hidup sendiri. Jadi bagaimana aktivitas beliau? Mari kita lihat bersama-sama. Tapi sareng mas aja dengan anak. Ma ade. Ma ade sareng emak. Dadadah. Ma dada. Iya tos lami panen kieu. Tos aya dua pamotongna panen kieu teh gagal wae neng. Oh iya teh emak teh panen teh kumaha kapaksa panginten? Tah ieu. Dua kali. Ka 2 kali keuneun. Kapan tadi teh kana motor? Ieu ti tabu sabaraha mak panen? Di jam 7. Tabu 7 dugi ka ayeuna. Da tapi mama di dieu. Oh di mana mak? Di Bungursari di Gandok. Oh di Gando. Di Gandok ke siang Gandok. Ai ka dieu kana naon? Parapa? Apa? Heuh. Mama tos teh aya anu patani tukang kaserang tos. Terus langki pangintennya. Tos aya we. Mohon. Antenan geuningan teh aya penerus. Anu aya nama ada arali mah ngin kaserang. Mohon. Iya teh panen teh kasebat gagal kumaha mah? Gagal ieu teh. Gagal. Pami gagal kieu kumaha engkena? Hangkena matos nasi betos ten emak panginten. Terus teh aya penghasilan beuneuh neng kali tos kieu. Terus teh aya penghasilan. Cing ari teh cing. Ari dari biasa nuju eta mah ujangnya kenging we atuh. Dalapan 2 kintal mahnya 2 kintal, sakintal jadi sakumaha kenging nama? Ari naon neng? Kan tina sakintal. Dina sakintal teh bagi 2. Bagi 2. Kenging 2, kenging 50 kilo ewa. Mohon. Buat menyerang nama itu. Iya mang ujang. Ya, ibu ka ieu ka kirangan ka ieu ka juwo. Da teu aya teh. Janten pengeluaran teh teu sebanding sareng pendapatan. Ujang ari pengeluaran mah kitu aya kana 2 jutana nya 1 juta. Mohon. Ari bareng kekengingan. Ari bareng kekengingan pek ayeuna. Ti pertama iya sabaraha Bu ngolah ieu lahan. Ngolah lahan CM 1,5 juta mah. Sareng pupuk sareng naon teh. Bareng pupuk ini ayeuna mah. Mohon. Biasana sok sabaraha kenging sabaraha Bu panen biasana? Ari biasana nyuruh sae kenging we 7. Genep kintal mas tinu sadayana ieu teh. Ari nuju sae mah. Bah, damang. Wih, di Pali mana abah teh? Sami Oh, sami. di Bungursari. Di Bungursari. Oh, janten anu ngelola ieu serang teh abah. Kunyalira wae. Nyari rata ari ieu mah milarang gitu.
daging henteu ka ieu punya lira gitu. Mohon. Munatuma Abah Abi panginten bade kapal itu heula, mudah-mudahan Ma Abah dipaparin kesehatan, mudah-mudahan aya milikna sareng rezekina. Insyaallah pami aya Yuswabit kapalihan dia di. Mangga Ma. Amin. Bah. Assalamualaikum. Nah sahabat, ternyata di kampung ini teh ya sedang musim panen. Itu pun kepaksa. Masya Allah. Itu teh berjajar ya meri-meri yang sedang asyik bermain di tengah sawah. Ini teh sudah sangat jarang dilihat ya, karena kebanyakan sekarang mah kalau habis panen teh lahannya teh dibiarkan begitu saja. Dan sekarang teh saya mau melanjutkan perjalanan karena menurut informasi ya di ujung sana teh kalau kata mama itu teh saung tapi seperti rumah karena hanya didiami seorang wanita atau seorang ibu ya yang sudah tua renta dan hanya tinggal sendiri di sana. Jadi sekarang teh saya mau pergi ke sana untuk melihat keindahan di sekitarnya dan juga bersilaturahmi ya sama beliau. Dan masya Allah tabarakallah, walaupun di sini sudah panen, tapi keindahan sekitarnya teh masih tetap terjaga sahabat. Bisa kita lihat ya sahabat, dari sini sampai tadi ke belakang itu sawahnya sedang dipanen tuh. Dan dari sana teh emas sedang bernegosiasi ya, menjual hasil panen tadi. Dan itu teh lagi proses penimbangan sahabat. Mari kita lanjutkan perjalanan ya. Dan alhamdulillah karena ini hari yang cerah, jadi di pematang sawah ini tidak terlalu becek. Tuh. Selain padi ya, di sebelah kiri saya juga terdapat perkebunan. Masyarakat memanfaatkan lahannya untuk menanam apa ini ya, saya kurang tahu karena di sini mah sepertinya belum ditanami tanaman. Kalau di sebelah sana mah itu teh sepertinya perkacangan, biji-bijian sepertinya. Oh, kalau ini mah kalau dari dekat mah jelas sahabat, ini mah buncis. Tuh. Ini mah tanaman buncis. Tuh. Sayurnya teh masih kecil-kecil ya. Jadi mungkin belum bisa dipanen, tapi mungkin sebentar lagi ini teh mau panen.
Tuh, dari sini juga ini teh merupakan tanaman sayuran buncis. Kalau dari sana mah sudah pemukiman warga ya, tapi sebelah sana mah lumayan cukup padat dan saya teh bukan mau ke sana. Dari sini mah padinya masih kecil-kecil dan tentunya dengan perairannya ya. Kalau tadi mah tidak ada airnya. Nah, tujuan saya teh mau ke sana ya, sahabat. Itu teh hanya satu di tengah sawah dan pinggirnya teh disebut hutan mungkin ya, tapi tidak terlalu lebat hutannya. Dan kata ibunya memang jalannya ke sini. Tidak ada jalan lain untuk menuju rumah tersebut. Nah, sahabat, alhamdulillah sekarang saya sudah sampai di rumah yang tadi kita tuju ya, yang hanya ada satu. Mudah-mudahan yang punya rumahnya teh ada di dalam, jadi kita bisa bersilaturahmi ke sana. Baik, kita lanjutkan ya. Bismillah, mudah-mudahan ada. Tuh, Masya Allah, tabarakallah. Dari sini kita sudah bisa kelihatan ya, rumahnya teh tepat berada di bawah. Kita teh harus turun dulu ke bawah dan harus hati-hati ini teh, takutnya saya teh terpleset. Nah, dari sini kita bisa lihat mungkin ini teh sumur ya. Saya nggak tahu ini teh apa, tapi oh iya, ternyata ini teh sumur, sahabat. Tuh, sumur mungkin buat beliau mandi. Assalamualaikum, Mak. Salam. Damang. Alhamdulillah. Aduh, hapunten kobi di Wagong yang silaturahmi ka kali dia. Ya asup-asupkeun ka ditu. Duduk-dudukan, cak ka ditukeun cung teh kan engke bekal. Alhamdulillah, jazakallah, Mak. Bagoreng itu Mereka sumping gerak ya itu tiba. dan opak gerak teu engke baka di ditu lah. Alhamdulillah. Naon da mama teh gaduh. Nah naon? Abi teh nambah sumping, Mak, meni langsung disubuhannya cenah. Atuh kan itu bagan cai-cai acan. Alhamdulillah. Mak nuju naon? Duh. Ali. Ngadaweung nyalira. Ma, hapunten abdi ngawagal ka dieu ge. Abi teh nemu ya teh ningal pali ditu ieu teh bumi atana ti saung. Hayu urang ka dieu urang ningal kitu. Muhun. Ieu teh bumi, Mak. Muhun bumi emak, ye mah da mak tadi nama di ditu di barudak. Ngan ku teu betah teh ya, ngalih ka dieu kitu oyong nyalira kitu. Ma teh di dieu nyalira. Muhun. Ai caroge mah ka mana? Pugu teu aya teh aya. Atos lami. Atos tos seberapa tahun mak anjeunna ge. Jadi mah teh di dieu teh bobot teh nyalira. nyalira bobo teh di Teu dieu. sieun. Henteu sieun naon. Pada atuh ieu teh nya hiji-hijina ya ba emah nyalira. Nyaliranya alhamdulillah neng. Da aya nu ngabing-bing pangintennya urang masing ilmu teh kanu maha kawasa kanu musik numalikeun tah. Urang mah kadinya we emutna da kamana deui atuh neng lamun sang ka barudak da jauh barudak Mak jenenganana mah teh saha? ma iso. Ma iso. Mas sabaraha tahun? Ah mama meureunan 70-an mah aya atuh. Masya Allah, tabarakallah, sahabat. Ma teh sudah berumur 70 tahun. Nya aya 70 tahun mah teh da rerencangan oge sama ieu nya tadi pinggir sari gitu. Kenapa nanyakeun ka babaturan heueuh aing mah da awal geus. Ma nyalira di itu sabaraha tahun, Mak? Ma 13 tahun. 13 tahun mah caos di dieu teh. Saya di dieu teh. Tah saumur ieu we saung. Ieu saung teh tos 13 tahun. Mohon. Oh. Saung teh satus teu aya bapakna we, bapakna jadi patos sabaraha duka 5 tahun kitu tos teu aya. Rama abi ningali ieu
listrik ya, tapi jalan tuh ya. Jalan. Jalan. Ngebrai. Aya listrik ka dieu teh. Aya. Kuning ti mana Moho itu? itu. Oh, nyendak ti ditu. Moho ti euceuk mieun ti ditu. Nuhun. Mak, kan mata nyalira. Ai Nyalira. kumaha mau dong nyi piisen meureuna. Ah. Ti ceun kumaha sing loba eling we kana kawasa. Nuhun. Emut gitu neng. Dinya mah kerasa ai jam 3 oge ka tai na tepan Ka ditu mah teh. Teu tak kadinya we ka Ah. umur gitu. Ai kasade Tadi. dintenan mah kumaha? Ah. Kana naon? Karena sok iya we di dieu ku Kaserang. mun ka Serang gitu neng. Tak aya lagi bade lungsur ka Aya dinya mah teh bade ka sawah deh. Nuhun, bade ka sawah tuh. Eta bade ieu Nuhun. ngalareskeun eta teh hoyong ngarengse gitu batur atas taladur kapannya Nuhun. tak make keng sapeta kita can sadaya gitu. Ku nyalira. Nyalira we tara aya batur da mama lah. Batur ieu ngabedugeun cai dibikeun ka batur mana atuh keur urang nemege we. Buburuh neme teh neng. Mah teh Itu nemeh teh, teh barengse nuhun, aya bade barengse. turun deui. Bade lungsuh deui daripada terus ieu kitu nya. Teu capek mah. Teu da purun we neng kas nu ieu cekeng. Mudah-mudahan masih disehatkan ya. Amin, mudah-mudahan we Nuhun. neng pidoana di urang teh kan Nuhun. nuhun saca acana oge mah di longok oge bari kieu geuningan lah. Nuhun. Ieu mah da geus puguh saung sawah. Barudak oge lah sok ngalongokan ka dieu kitu anu sok gawe kana listrik kana gelingan batu masuk ka dieu Nuhun. nganterkeun kopi aya icis kanggo jajan ka emak gitu. Nuhun. Emak teh ada aya milikna ya heug atuh teh. Kada teh anak pamajikan bisi teu ka ieu teh. Bisi Ma ka ieu naon ieu kamar? eta mah naon neng da pananti kitu ari kamar-kamar lain. Kamar-kamar lain. Lain kamar-kamar. Pengen naon atuh? Eta mah pananti bobo-boboan. Bobo-boboan. Pananti ngarengkok. Ma, atuh nuhun waktosna. Ku abi gerak kalah diajak ngobrol. Keun we neng nuhun. Mudah-mudahan. Cek abi teh tamu di mana gitu teh. Mieun ngagupay cenah cek saha cenah. Aya tamu tuh cek Ma Eti teh. Heueuh saha atuh da manona kieu. Atuh da meuni raoseun di ditu nya abi ningal ka dieu. Nuhun. Kitu. Kita teh. kayu urang silaturahmi. Nah da Kitu ieu oge tah. anu Cisarerang teh sok kadang-kadang barobo kitu nya di dieu tah. Ngadeuna cara tiis barudak teh sok ngaradon ka Amin dieu. nya ngahiliwir ka Nuhun, dieu. Amin gitu ieu teh urang. Jabat tiis ceuli nya teu kasana aya nya. nuhun. Teu aya jalmi anu teu pararugu kitu nya aya lian kana raros mah kitu nya. Aya keur ngahulang we kitu teh kenaon teh bisa ke cicing. Ngalamun teh kayak gitu. Mah Teh kayak gitu. nuhun abdi tos diangkeun ku mah. Nuhun. Gira dipaparin Ya. ieu tuh. Nya jung naon da mah teh gaduh. Naon bageud da jadi masuk ka dus cau kitu mah teh nya. Aya mah nuju sarurun cau teh. Mudah-mudahan mah di dieu sing sehat. Tah nya. kitu neng Tiga doana empat, nuhun Atuh nuhun alhamdulillah. abdi tos diangkeun. Nuhun. Hapunten ku Ya, bulan sakali we atuh ka dieu ka dieu. Insyaallah mudah-mudahan abdi tos Eta ka dieu deui nya. ka dieu deui. Ma abdi ka dieu diangkeun deui mah. Kan tenana bageud da nyanyi neng ka dieu teu terang emak itu ieu na kan ari kieu mah atas ngawanokeun kitu nya. Asa Baraya gaduh we nya, Ma. dulur tah kitu. Batur jadi dulur tah. Nuhun leres. Reng-rengan eta tah. Ih, alhamdulillah. Ku balageurna tah Nuhun. bumi anu eta teh. Hadieu ieu sadayana we aranjeunna teh ngangkeng. Nuhun. Dabuan atos ulas-ulas tahun dia atuh neng di dieu urang teh gupek di sawah teh kumaha deui. Alhamdulillah dina parijian dina emamun kitu nya aranjeunna teh Alhamdulillah nya mah. sasasi ta bumi eta hampir dijamin we mah ku emamun. Mudah-mudahan Bangsa ditiasa rencang bangsa silaturahmi sabararu ka dieu nya, Ma. pun. Tekeng mata da atas isi di pasti anak ieu tekeng nyai ka nyai empok teh kitu teh. Putrana kada marasina. Dina atas kanggo jajan. Da urang ke di sawah teh mah ya mah amplop. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Santai abi insyaallah mudah-mudahan kapayuna tiasa silaturahmi di ka emak. Tah kitu nuhun Nah, bageud mudah-mudahan nya mah. neng. Dina Nya panjang sehat. nuhun we emak di Abdi dieu panginten keun. bade ninggalkan sanes mah. Tah mohon juk bageud didoakeun sing sehat. Ma ieu Gampangnya atuh abdi dibantu. naon da ieu mama naon kitu geuningan carek-carek aneun we. Mangga mah. Bagenya Assalamualaikum. salam ya. Sahabat, itu tadi ya perjalanan saya di Kampung Citerewes, Desa Bungursari, Kecamatan Bungursari, Tasikmalaya.
Nantikan video dan kampung yang berbeda masih di channelnya Mojang Desa. Saatnya saya pamit mundur. Wilujeng Kantun, permiwas, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.